cuy itu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Eho na ditutup kan. Eho tutup triple angkat bas alita agengan saalit. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galak korma di kardusan daun salam dikeresekan. Ieu jalma katingalina loba pisan nu ngajawab salam nangan saeutika. Araraya ieu teh. Gusti bagi dahareun acan. Heu ari dahareun diheulakeun ari suara eueuh. Sepatu sing jarang jang eca. Siap sarmangat sadayana siap. Uhun kabagi tuangin sadayana. Jadi resep orang dieu mah nu penting mah mulu dan mada. Daek hadir. Lain daharin daharin kahadir. Bunda lauk nakaramba para bahayam na cecempeh nu dariuk cukup loba nu ngajawab salam tetamat kabeh. Melak jati sisi leweng di ceboran make cai bisi tadi kerma laweng ajaran sakali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas. Sadar ridho muga-muga nu ngawaler salam kalayan tamatur ikhlas barianan sadar dinasibkeun ku Allah tiasa angkat ka Mekah tiasa zaroh ka Madinah ari balik ka beuli sawah bisa nyieun imah anu megah budakna soleh tur solehah milikna sing tambah rezeki nasing tambah pamajikan oge sing soleh tentung bah tambah atuh imut-imut imut-imut cenah cek si Ece aing ka karasa umur-umur ngaji na mobil euy. Lain pa dusun ieu direm tangan teu euy paur ya. Da ngajina abi mah sok motah euceuh. Geus ayeuna mah judulan mah urang demo we lah. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Aing mah lila teh ngajina sieun euy. Da ngaji mah dipanjang-panjang ge tara diarapalkeun ieu leres kitu. Nu penting mangaji mah singkat padat melekat ka de poho balik mawa ilmu anu mang eta kana hakaneun wae atuh da. Alhamdulillah efekna buang we Kang basna alitan ngan eho mah buang we. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah tagis kitu dioprek deui geus ngeunaheun ya. Orang doakan tukang sonte sing asup ka surga. Amin. Tong kago ka surga jeung salon-salona bawa tahjun. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Wabillah wa bifadlillah wa bi syafa'ati Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah.
La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakarallaha katsira. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Wa qala ibnu malik, wa fi ikhtiyarin la yazi'ul munfasil idza ta'ata ayazi'al mutasil. Urang ngadua sasarengan ibu bapa sadayana, Allahumma nawwir qulubana, amin. Amin. Aminan euceu da ieu teh doa. Tadi pun arek lain ayeuna si euceu teh malawung wae atuh. Sok siap ngaminan doa sadayana. Allahumma nawwir qulubana, amin. Binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min syakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Cek cek takang anra dangan kuitna pitan seutikan berarti efekna ieu teh. Cek satu satu abi mah cukup triple jeung bass we. Cek satu satu dua tiga satu dua tiga tah kieu kahayang teh ya geus limpah tipayun urang sami-sami manjatkeun puja sinareng puji kadat Allah subhanahu. Salawat miwas salam pamugia dikocor golontorkan ka baginda alam buktosna Kangjeng Nabi Muhammad. Ibu-ibu nu di marasjid ulah maralaweung ngajina sok sing fokus molongna ka dieu ye. Sok eceu awewe molongna ka dieu ye ulah malaweung eceu bogoh henteu ka abdi. Teu jeung teuing aing ge henteu. Ibu bapa sadayana, jalma anu pangkoret-koretna lain jalma anu tara sodakoh, tapi jalma anu pangkoret-koretna ngaku umat Nabi Muhammad tara maca solawat-solawat acan. Leres gitu. Sedangkan tingali fadilah solawat saur Kangjeng Nabi, man sholla alayya fi kulli yaumil jum'ah samanina marrah gufira dzunubahu samanina ammah. Sahajalma anu maoskeun shalawat 80 balikan dina wengi Jumaah maka bakal dihampura dosa ku Allah 80 taunan. Montong wa ka amin da ancan shalawatna ge. Insya Allah. Matak ibu bapa sadayana, urang mieling dilahirkeunana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teu aya sanes tujuanana urang ningkatkeun iman jeung takwa ka Allah, anu kaduana urang yakin di akhirat moal salamet ku salat urang, urang di akhirat moal salamet ku zakat urang, urang di akhirat moal salamet ku ibadah urang keur di alam dunia. Naon atuh anu bakal nyalametkeun urang di akhirat terkecuali syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Matak yakinkeun dina hate urang sadaya teu aya deui nabi nu terakhir terkecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Timbul pertarasan kunaon atuh ajengan ayeuna loba jalma nu ngaku jadi nabi. Saur Kangjeng Nabi, eceu engke di akhir zaman bakal aya 30 jalma anu ngaku jadi nabi. Wios barita teh ieu teh wios. Eta da abi mah biasa. Aduh aing paur euy. Biasana da ari ngaji semangat teh abi mah dihareup teh lolobana ibu-ibu. Kitu tah. Jadi ieu mah bapak-bapak alus mah di tukang euy. Keur mah abi mah kalalaki teh kurang pati resep baca. Yo, geura urang tes kakompakan antara bapak jeung ibu. Abi naroseulah ka bapak, bapak da ramang sadayana.
Ibu darah ramang. Oh. Dar geraneng keneh awewe leres kita. Untung deuni caang aya nama eceuk ngaji di dieu teh kamari mah ngaji di Brebes dinu poek nanya ka lalaki, Akang darah ramang. Kalah keung sarajin eceuk. Matak ibu bapak sadana sadayana yakinkeun dina hate urang sadayana tuh aing jebut sadayana sadananya deui aing. Wajar we dalam ngaji candahar sok balelo abi mah. Yakinkeun dina hate urang sadaya teu aya deui nabi nu terakhir terkecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sur Kangjeng Nabi engke di akhir zaman bakal aya 30 jalma akang ece anu ngaku jadi nabi. Ternyata ditingali dina Syarafatul Majid ece akang sadayana anu jalma 30 eta teh jalma palalinter kabeh. Lamun dibandingkeun jeung jalma-jalma ayeuna mah geus ngarebu nu ngaku jadi nabi teh ece. Ketika Nabi Muhammad masih keneh jumeneng aya nu ngaku jadi nabi dia mamah ngaranna Musaik Kemah Al-Kadan. Di Irak aya nu ngaku jadi nabi, di Yaman aya nu ngaku jadi nabi. Malahan mah 2008 parat ka Indonesia aya nu ngaku jadi nabi ngaranna si Sukiman di Bogor ngaku jadi nabi eceuk. Di Garut aya nu ngaku jadi nabi ngaranna si Cencen. Dengan di Cirebon mah eceuk akang aya leuwihna alusna teh si Ahmad Tontowi ngaku jadi malaikat. Ditewak tak ke polisi kan si Ahmad Tontowi. Di penjara 5 tahun tah sing bangga urang teh boga polisi teh nepikeun ka malaikat ge ditewak eceuk. Matak yakinkeun dina hate urang teu aya deui nabi nu terakhir terkecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi yo sallallahu alaihi wasallam. Matak ibu bapa sadayana di antawisna urang nembokkeun cinta ka Kangjeng Nabi, ningalikeun cinta ka Kangjeng Nabi, nomor kahiji urang kedah seueur maos shalawat. Ibu bapa sadayana, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi ternyata mulyana luar biasa. Harapan urang ruh baginda Rasul neuteup ka ieu patempatan, lungsur ka ieu patempatan, ningali ka urang sadaya, urang nuju ngagungkeun anjeuna, mudah-mudahan urang yaumil kiamah ngeingkeun syafaati anjeuna. Amin. Ya Rabbal. Matak hiji urang maca salam heula ka baginda Rasulullah. Assalamu alayka ya Rasul. Assalamu alayka ya Nabi. Nabi ya Allah, raqqat 'ainaya syauqan wa li thayban tadarfata 'isqan fa antaytu ila habibi fahdaya qalbu wa rifqan sallu 'ala Muhammad assalamu ya ya Rasulullah assalamu alayka ya habibi ya nabi Allah ya rasul. Sok atuh ceuk ulah ngahoreng wae ngiluan ceuk. Kurang mah keur ngaji teh ulah ningalikeun ka pusing leras. Keur ngaji mah kudu pura-pura bahagi. Sok sanajan di imah mah lobahu hulang-hulang eceuk lain kana hutang ka hade ya. Sok greceg bekaskeun kaluarkeun sorana urang salam ka baginda Rasulullah eta mending turun wae aing gadinya kitu nya. Ampun teh. Siap eta siap? Ah. Eunceu semangat abi ogenan semangat. Siap sadayana. Yo salam assalamu alayka ya ya Rasulullah assalamualaikum ya habibi ya nabi Allah ya Rasulullah. Kieu we aya teu nama ceuk daripada ceuk cari cing wae angkatkeun pananganna ka luhur sok sok angkatkeun ngagung ka abi aing ka mana aing ge yeuh tak angkatkeun ka luhur ge sok sing ka sing luhur
Nu teu diangkatkeun eta teh kelekna baus ya. Sok angkatkeun ka luhur siap. Tah sing jadi saksi ku diangkatkeuna ayeuna ka kiri, ka kanan, ka kiri, ka kanan. Yuk siap maca salam ka baginda Rasul angkatkeun pananganna. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibi ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibi ya Nabi Allah ya Rasulullah. Tos kanapkeun deui. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah Kang ayeuna mah nu ngaji teh lain jalma wungkul jurig ogenan aya. Naon bedana jalma jeung jurig? Ari jalma mah cicingna jadi caraang, ari jurig mah dinu poek. Aya dina parawek di dieu ye. Jadi orang dia bisi ngajina cicing dina poek eta teh ngaranna nyumput eca lain jurig. Eta karunya tukang sa disebut jurig atuh. Mata kada seurkeun mah shalawat insa shalawat mi wassalam kadua kalina pamugia dikocor golontorkeun ka kulawargina. Kepada sahabatna, kepada tabiin, tabiatna, tugtugi ka urang sadaya. Pemudah-mudahan urang sadaya jaga keing respon syafaatul udma di yaumil kiamah timantena. Amin ya Rabbal. Panerti buanci, panatat salagara, anukusim kuring tipi hormat. Aparatul pemerintah, buktosna bapak kepala desa, anu diwakilkan ku bapak dusun laras. Desa naon namina yete? Hah? Mekar har kumari molotot biasa we atuh. Aing sarareueun ngaji di dieu mah. Desa Mekar Harja anu kusim kuring dipihormat aparatul pamarintah desa anu teu tiasa disebatan hiji-hijina di pucuk luhur dugi ka akar handap utamina di deukeut pisan ka rahayat Bapak RT. Aya Pak RT? Iya. Di mana Pak RT teh? Sok Pak RT menampakkan diri. Jadi RT na jalma atawa jurig. Bapak RT, Bapak RW, anu kusim kuring dipihormat orang doakeun mudah-mudahan sadaya aparatul pamarintah sing janten pamimpin anu amanah. Amin. Pamimpin anu nyaah ka rahayatna. Amin. Ya Robbal. Ieu teh masih kalebet Kota Banjar nya. Alhamdulillah tadi saur padusun nyatana insyaallah urang bade ngalaksanakeun hajat deui negara teh bade pemilihan legislatif deui nya. Nyatana wali kota ulah mikiran saha nu jadikeun nu jadi mah eta mah urusan Allah euceu akang sadayana anu jaradi sing amanah oge sing nyaah kana agama. Amin. Ya Robbal. Da babari lamun caleg hayang menang mah intina kudu loba dukungan ti sarerea. Lain duit-duit kah ada ya. Bareki duit awewe di dieu mah. Ieu meureunan Kang Ajengan euy ada uang abang sayang teh di dieu ya. Rale cuma ari hayang duit hayang ari silaturahmi tara sedengkeun ari padilah silaturahmi man ahabba ayyub satalau fi rizqihi saha jalma anu ngalanggengkeun silaturahmi bakal panjang umur loba dulur kah ada lain duit engke geus loba dulur balik sok dibere doa anu diijabah kita kena duit-duit wae lah ampun teuing. Aparatul pamarintah sadayana urang doakeun sing janten pamimpin anu amanah. Amin ya Rabbal. Oke utamina kangge para panitia Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi anu parantos ngorbankeun hartana oge ieu acara teh moal sukses lamun teu aya pengorbanan para wargi sadayana. Biasana acara kieu teh anu pangharepna mah provokatorna teh ibu-ibu leres. Leres ibu-ibu. Sabab katingali ti awal ogenan teu kaciri lalaki main tagonjring gitu.
Hayo ibu-ibu abi menikah ngadoa keur main ta gonjing nadirnya bari diuk ya Allah ieu mobil si ulah runtuh saya atuh da menikah nyanyi naon tadi teneng nu terakhir teh nyata di langit ada mata ya Allah syaitu Allahumma inna nasaluka salamatan fidin ayo ini tarik jadinya ngadoa ya Allah tapi selamat alhamdulillah luar biasa ece ya Allah di batur mages aremung kikituan teh urang teh ngaji solawatan lain yang serikin ka kangjeng nabi ker ngaji seserian teh lain yang serikin kangjeng nabi tapi urang bungah kudinabian ku kangjeng nabi dilahirkan anak kangjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi alhamdulillah. Oke sedayana, ieu acara moal sukses namun daya pengorbanan para wargi sedaya ngorbankeun hartana, bandana, tanaga sinareng emutanana mudah-mudahan sing dicatat ku Allah janten amal soleh, amin. Anu baris amal soleh eta insyaallah anu bakal ditukerkeun sinareng karidoan Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya rabbal. Utamina anu ku sim kuring dipihormat anu parantos ngangkir sim kuring kersana Kang Sati teh nemi teh anu tukang baso teh ampura mas aduh poho wae kana ngaran teh. Alhamdulillah parantos dua kali tepang kapungkur dina komunitas baso di Palihan Banjar abdi sami ngisi pengawasan ayeuna panginten jeung emas teh kapapangih teh kadua kalikeun tapi can pernah mere duit mah ceuy. Alhamdulillah karasana anu parantos ngangkir sim kuring mudah-mudahan naon rupa hal pengorbananana sing dicatat ka Allah janten kasolehan amin ya rabbal. Oke nu utamina pisan anu kusim kuring dipihormat para alim ulama para ajengan, para kiai, para ustad, kersana akang, anu kusim kuring tipi hormat. Mudah-mudahan doakan, ku sadayana, ece akang sadayana, para ajengan, para ulama, teh sini panjangkan yuswana, amin. Amin. Ibu, bapak, orang kedah ngarasa keeng, lamun dihiji lembur geus eueuh ajengan. Urang kudu ngarasa keeng, lamun dihiji lembur geus eueuh kiai. Naon sababna ibu bapa sadayana urang kedah ngarasa keeng sabab urang nangtukeun bagjana dunia akhirat teh ku elmuna para ulama ku elmuna para kiai leras mata ibu bapa sadayana minimal sok di dieu tah anu jadi pejabat anu jadi tukang basona anu sukses anu jadi petani sukses jadi sadaya aparatur pemerintah di dieu sok atuh perhatikeun ajengan setempat teh ku urang teh minimal kang ajengan teh dibere sarung sataun sakali nu alus hiji ewang sarung BHS nu hargana 3 juta geuningan kan pantes ajengan teh lempang teh euceuh jariah ti euceuh jadi ganjaran. Ieu mah kang paling bahaya di abi mah ajengan dibere sarung urut tinu maot. Eta pakadues ku abi diajaran dipake salat subuh da kalah hajung juriga. Patak ayeuna mah di Banjar mah loba ajengan jujur euceuh. Eta aing nyebut jurig deui. Palalaun. Atuh euceuh ayeuna tingali ku urang geura. Keung ya Allah para ulama nu berilmu anu beramal nuntut dicanakan ku Allah subhanahu wa ta'ala can katingali saha penerus para ulama saha estafet para kiai saha estafet para ajengan terkecuali budak ece budak akang anu ayeuna keur nyiar ilmu di pasantren garaduh budak di pasantren atuh lamun teu gaduh eceuh teh minimal boga minantu teh santri ngarah naon ngarah maot aya anu ngadoakeun betul ulah sok kalah ngahina ka santri teh wah naon neng kawin ka santri santri mah sok budug cenah da ustadna ge bu bunga eceuh eta ka aing nyebut budug deh. Atukeun bae euceuh abdi mah budug-budug ogenan barorok euceuh. Di mana ya budug barokah sia? Ta orang ge nu gara teutung di garwan barokah sia.
Ya Ece barokah boga minantu santri mah naon barokah na minantu santri ku santri mah Ece mitoha koret dirukiah pemajikan cerewet diadanan. Ya Allah deh matak perhatikan ajengan setempat Ece sok urak-urak suka bobodoh tenyo urang aduh naon ieu euy aing baur ya. Iya aman kan dia aman. Aman teh sukrada motah ka abdi mah ngaji teh. Keun bae lah. Ya ulah suka bobodoh teh nyo, lamun arek milih ajengan, lamun arek milih kiai saur Ibnu Malik wa fi ikhtiyarin la yaziul munfasil idza ta'ata ayazi al mutasil. Lamun arek milih ajengan, lamun arek milih kiai, lamun arek milih ustad, memeh nu jauh teh nu deukeut heula. Arek milih masjid, lamun arek jarah, memeh nu jauh teh nu deukeut heula. Urang mah sok kagiur kudu masyhur, anu deukeut sok dilewat. Popotoan teh ka masjid teh hayang teh ka ditu we ka Bandung ka Aljabar. Ari Al Hidayah dia dia ditinggalkeun ku aja laras. Meni gara raya beus-beusan ka ditu ka Aljabar cetrek. Dijieun update ka status lagi di Aljabar guys. Teu salat ieu eta teh balik we deui jadi kunci masjidna. Sok ku aja piralkeun tah masjid di dieu yeuh musala lagi di Al Hidayah guys. Insyaallah geura bakal viral da ieu masjid laras. Yeuh lamun arek milih ajengan memeh nu jauh teh nu deukeut heula. Urang bisa kieu teh ka hade lain hasil jasa urang Ece Akang. Urang bisa hasil ngaji kieu teh kade ulah diyakinkeun hasil jasa urang. Mana atuh nu gagduhan jasa tah sepuh urang para waliullah jalmi-jalmi anu saroleh kapungkur merjuangkeun agama oge jalmi anu saroleh parantos ngawakapkeun ieu tempat para wargi sadayana tah eta nu kudu dijarahan ku urang mah didoakeun ku urang mah leres. Anjeuna kagaduhan jasa urang mah hanya sebatas menikmati jasa naon urang kudu boga jasa na minimal urang ngadoakeun kanutos teu araya leres. Sok tingali di Banjar seueur-seueur makom-makom jalmi saroleh seueur ka romahna seueur maunahna Ece tingali geura di ditu Ece tuh aya di dieu geuningan ta Mama Sobrowi nya sok jarahan ku urang. Urang mah hayangna teh jarah teh beus-beusan. Ka Tasik ka ditu ka Pamijahan. Ngadoan meureuli cangkaleng eta teh. Baralik we deui, leres kitu. Ngan lain ulah ka nu jauh, ngan memeh nu jauh teh ka nu deukeut heula eta tah karasa ku urang jasana. Urang kudu boga jasa, naon jasa urang? Minimal urang ngadoakeun ka nu tos teu araya. Urang doakeun mudah-mudahan para pejuang negara, para pejuang agama nu tos teu araya sing ditampi iman Islamna. Amin. Ya Rabbal kalayan di akhiratna. Dipasihan ku Allah patamanan surga oge janten pupusna husnul khotimah ya rabbal yu shalawat sholatullah salam kompak ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin Bismillah tawassalna bibis Bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli muja bi ahlil bad ya Allah. Urang balik deui ka diniah Ece urang memut-emut sejarah kelahiran Kangjeng Nabi. Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad je Arab Kures sok ngerome HP miluan. Tah ngarome HP urang doakeun sing boga kuota. Kamari ngaji di Bandung keur aya nu keur ngaji ngoprek HP maot cai Ece. Tu anjir aing cenah sieun maot. Balikan deui sok Ramana Syahid. Ibu Nasiti. Dibabarkeun di Mekah wangisan
kedua belas na April bulan Masehi tanggal kedua puluh na babartaya orotos kenginya pita socalir kenginyi patan serta harum sesegitan bersalawat salatullah ala toha salatullah ala yasin ulah panatik aja lamun ngaji kudu jempe gitu sah bantuan pena hunggulnya ulah merolong wae teu nyora da aing era di pulong wae atuh aja nang geraku aja cicing diri ya sok abi diri nyakio da era atuh sok bantuan ngomong atuh ari awak gerenut ari sora eueuh ieu teh eta nu gerenut teh jiga loba ting barang dahar orang doakan negara nut sing baregang nubaregang sing negara nut menuai nu penting lo badu dukungan tisalaki eta duit sok bantuan pena hunggul ece lamun ngaji kudu jem ulah bari ngoprek komo bari tibra bisi dirawu kukelong ampun aja rempling wae sok nyarora wae cibai sarah hogenan daripada nonton nyora tete sok setruk sih ya jadi lah muntun nyora tete babari ngaji aja hirup loba nyeri komo lamun teka bagi BL nu disalahkan bapak alah majar maneh goreng sing sabar Pak RT ya. Yeuh tah grup tah gonjring nu fitnah teh. Cirian Pak RT ulah di BBL teh ya. Salah weteh 25. Mobil sedan cetna hejo awewe jaman ayeuna bisa dangdan teu bisa. Heeh. Mas adil teh lah. Sok arek keprok-keprok sakali moal-moal sakali aing geuleuh nepona teh. Sok keprok atuh barang, tepuk tangan satu kali. Satu kali euceuh. Tuh maralawung ngajina. Sok tepuk tangan satu kali. Dua kali. Berkali-kali. Resep teh euy ngajejeng murid TK teh ge. Tah keprok-keprok. Tah ieu mah nu baru data ieu mah TK taman kanak-kanak. Itu mah TK nage taman kadaluarsa. Tuluykeun euceuh aya simet meninggaling ningal kutu di ceoneng. Ari beungeut meni glowing ngan hanjak kalhuntuna. Yuk salawat assalamualaikum Allah ala Taha salatullah salamullah ala Yasin billah salawat sifat sadayana tu damang dohir sini damang kentu damang batin paparinan hidayah amin yuk salawat sifat Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tintil qulubi wa afiyatil abdani wa wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli wa sallim wa barik. Jam sini sampai sejam
ngajen ke encan ngaji balas resep tah. Jadi resep pemake ce, lamun ece kompak abe ogenan semangat. Siap? Ya. Siap. Matak ibu bapak sadayana dina acara maulid ieu urang dicanak ibadah dasar urang we. Naon ibadah dasar urang? Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Tarik deung ce abi ngomong ieu henteu? Ieu teh hutun hareup teh palsu ya. Jadi lamun tarik teh ngomong hutun teh sok kaceleng gitu. Kamari tarik teh ngomong keur ngaji ece kabuktian celeng teh huntung ngaceleng. Aya budak kalewat pingsan ece dibawa ka dokter. Kunaon budak pingsan si horeng katingang huntu euy. Matak ibadah nu dasar urang canak sapoin heula Kang. Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Urang tafakur kana dadamelan Gusti. Wala tafakkaru fi dzatillah, jauh teuing tafakur kana dat Allah mah. Da urang mah paningali nage paningali basor benteng sareng jalmi saroleh sareng para waliullah, paningali hate nage geus paningali basiroh geus ningali ka Allah. Urang mah hate boro-boro ningali, hatena ogenan katutup ku cahaya-cahaya ka dunya. Betul. Mata kurang tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Tafakur kana dadamelan Gusti Allah. Di alam dunia teu aya anu kudu ditakaburkeun para wargi sadaya. Diharepkeun urang lain harta, lain pangkat, lain jabatan, tapi kematian. Betul? Betul. Bakal maot sadaya ge leres. Orang kaya mati. Orang miskin mati. Rakyat biasa mati. Raja-raja mati. Sadaya ogenan bakal mah. Kamari nu ibadah haji euceu di Mekah, nu ibadah haji ogenan seueur anu maot, nu ibadah haji maot, nu teu ibadah haji ge milu milu ngurebkeun euceu. Eta milu maot we atuh. Ulah sok nyahonan pangeran geurah. Sanu apa da umur mah laras kitu. Poro abdi padua abdi paneuri euceu ti heula. Boa sabalikna euceu ti payun abdi paneuri. Mata kurang tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Euceu akang sadayana tingali. Di Cianjur kamari kan aya gempa di Bandungnya. Ya Allah, tingku Allah sabar detik dibere gempa nepikeun ka ruksak bumi ogena. Di Cianjur ku Allah dibere gempa 7 detik. Tingali euceu sakecamatan duka sabaraha kecamatan eta hancur rusak. Betul. Imah bertingkat hancur, mobil mewah hancur, imah bertingkat rusak. Ternyata loba budak anu leungit alatan katenihan ku puing-puing euceu. Loba ibu-ibu nu maraot keur kitu mah boro-boro mikiran diri sorangan euceu, mikiran batur diri sorangan ogena lompat sieun leres euceu. Mata euceu tinggal di Cianjur tapakuran ku urang. Budak loba nu maot, salaki loba nu maot, awewe loba nu maot di Cianjur ceu awewe nu marake emas maraot sia. Kan eta marake emas ya tah. Daripada eta emas teh dibawa maot ku euceu mending bukaan we teh ayeuna sok. Urang gunukeun kana meja ka dieu yeuh. Urang pasikeun ka Kang Ajengan jang renovasi masjid. Ek dibuka moal eta emas ku euceu. Euceu maot sia tah isuk. Jadi Kang euceu anu aya na pikiran urang teh walana peluang nakum bisai minal khauf. Hirup teh sieun teu bisa mangih da. Sieun teu bisa mangih be. Sieun teh disebut beung. Beunghar sok nyorah ku euceu. Jadi keur ngaji mah urang teh urang tapakur heula lah. Ulah melongki ngulang wae keur ngaji mah urang teh sok ari nafsa ka binata debir, rileks dina sagala kahirupan. Betul. Sok da urang teh hirup di alam dunya teh euceu lain tempat senang-senang. Ad dunya mahalun lil balwa saun ibnu atoilah. Dunya mah tempatna ujian jeung cobaan. Leres kitu. Hirup teh asa senang ngutur padahal di imah mah loba hulang hutang wae atuh. Datang ujian ti Allah euceu salaki euceu arek init kana pangajian di jalan sok papangih jeung ra ranjau-ranjau kehidupan lain randa kade jika ayah randa di dia merenya
Ayo randa ya. Kan baik atuh ce randa-randa ge nu penting ngeureuyeuh ngaji akang. Di mana ya randa ngeuna atuh ari ucap. Patah jadi randa ge bau meureunan. Da ustad ge dijieunna tinu ba. Barokah seuceuk. Kata kaing nyebut bau deui. Kumaha ieu Kang euy araredan ge jemaah teh ye. Aing disebut buduk jurig bau deui. Palalaur jemaah aredan abi balik sieun ka bawa virus. Jemaahna edan abi balik bisi ka bawa ge. GR euceuk. Kata geus gelo-gelo di hayang ampun ya. Na'udzu billahi min. Na'udzu billahi min. Mata kurang tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Urang tafakur kana dadamelan Gusti Allah. Ulah jauh teuing sok anu aya dina raga urang we na awak urang bakal laruksa kabeh oge nangaras. Ayeuna gareulis kieu teh are kana muludan nepikeun ka bulu mata ge make naon bulu mata anti badai ka dieu ning. Nyari ripit. Ngebut naon David di ditu bisa kabotingan eta mata kanya ciuan ya. Ya Allah, teuing para wargi sadayana. Ayeuna gareulis teh euceuk geus naot mah jadi para bilatung leres. Mata rusak, telinga sok nemal, mata rusak, telinga rusak, hidung rusak, mulut rusak, wajah rusak, bujur rusak. Ah, survei membuktikan tah eta bujur euceuk rusak henteu. Sok jawab rusak henteu. Rusak sia euceuk. Naon rusakna? Anyar kawin mah hayang hitu di plastikan. Hayang kiih ditahan. Ayeuna mah geus kieu mah rusak salaki teu inget kana muludan euceuk balik muludan datang ka imah. Assalamualaikum. Salaki keur cicingna porsi euceuk ngalewat ka hareupeunana perepet hitu. Cek salaki teh anyir aya kana lapot pitu. Matak awewe mah sok loba hilap ka salaki. Hitut-hitut ka dia tuh. Matak balik muludan teh sing alus akhlak euceuk salaki teh kudu loba dicintai yang benar. Ulah dicium atuh euceuk. Atuh meureun garugus dicium wae masalah. Da mungeun salaki euceuk dicium ku euceuna ge barau jengkol. Tah matak loba nu cere teh akibat jengkel ku euceuk. Eta jengkol wae eta. Mata kecil. Aduh, kumaha jangan dia. Anu wae lah sok, teu penting mah urang mah ngaji mah kudu loba sedekah. Eta seri-seri wae atuh. Mata resep lah. Ieu mah urang teh lain seuri jeung seurikeun kana elmu, lain seuri jeung seurikeun ka Kangjeng Nabi, tapi urang seuri keur ngaji teh bunga urang ngaos meuleuh dilahirkeunana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus kita yo shalawat ya Rabbi bil Mustafa balik entos kita sahanu gering teh euy. Aduh hampura panitia ite teka pake da beuteung teh keur teu hade biasana cageurna teh sok kuyakul lain nyuhunkeun ieu mangawartosan sabab cek dokter ogenan cintai ususmu minum yakul tiap nah hadinya wela. Abdi sadaya tawasul ka Kangjeng Rasul nu agung sareng ka kula wargina sahabat sareng umatna ya Rabbi bil Mustafa paling mata sidana waghfir mamadaya wasi'al karami putra namugi soleh ken rumah ta-
miskin, amin. Milikna mugi jembarkan rezeki na mugi agengkan ya Rab. Sindana wagfir mamadaya wasi'al karami. Allahumma salli wa sallim wa barik. Mata kurang tafakur we dasar hiji tafakur ibadah urang kana dada melan Gusti. Tingali eucena sejarah akang 1000 tahun Allah memeh nyiptakeun Nabi Adam, Allah parantos ngadamel Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tina nur tina cahaya tina naon cenah cahaya eta nur Muhammad eceu diabadikeun ku sejabar dina Allah berjanji kumaha saur sejabar syaratun syaranurun nubuwwati fi asyari digurarihimul bahiyah. 1000 tahun Allah nyiptakeun nur Nabi Muhammad. Eta 1000 tahun nur Muhammad eceu nyontoan uswah ka urang, ternyata bergemuruh entreut dina tempat-tempat sakersana Allah. Eta nur Muhammad eceu hiber bergemuruh maoskeun tasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallah. Yo bertasbih sadayana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Sebut asma Allah. Allah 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 ya Allah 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 ya Allah. Nyebat asma Allah acungkeun curug ngahiji ceuk. Urang ngayakinkeun pangeran urang teh hiji Allah wungkul wahdaniyat fidat fisifat fil afal. Teu aya deui pangeran wajib ibadahan deui wati Gusti. Yo acukun cerukna ulah era-era ayo nu poek dinu caang ayo Allah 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 ya Allah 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 ya Allah. Tamprakeun dua pananganna bertasbih subhanallah wala ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah cung Allah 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 ya Allah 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 ya Allah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Tos 1000 tahun Allah nyiptakeun Nabi Adam, eta nur Muhammad dititipkeun kana taarna Nabi Adam, disalurkeun kana rahim-rahim jalmi anu suci, disalurkeun deui kana tulang rusuk jalmi-jalmi anu mulia, kana rahim anu suci, kana tulang rusuk jalmi anu mulia, dugi kana mana Kangjeng Nabi saha namina Sayyid Am, disalurkeun deui kana rahim anu suci eceuk ka Siti Am. Nah dirinya ibu bapa sadayana gubraglah Nabi ka alam dunia tujuanana pikeun naon Allah ngalungsurkeun Nabi Muhammad ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka alam dunia ternyata rahmatan lil alamin pikeun rahmat sakabeh alam. Mata ibu bapa sadayana tingali gerak dina sejarah Kangjeng Nabi nikah kahiji istri malahan mah Kangjeng Nabi ngagaduhan bojona ogenan salapan. Saha wae nu salapan teh hiji istrinya 91 kita bareng santai yuk. Ais 2 half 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 itu situ ya half half
Ihab soh tiga, saudah empat, Sophia lima. Alah, aing geus atuh kene mah ya. Budakna Rapi Ahmad saha? Ah, bener Kang. Ya Allah, ayeuna mah kana TikTok meuni gaya ka istrina Nabi teu arapal. Laras. Paingan atuh budak ayeuna mah regenerasi teh dititah ngaji ti aramung di ditu imah teuing di dieu mah. Sami. Heuh, ti dieu mimitina meureun. Ibu bapak sadayana tina istri anu salapan Kangjeng Nabi ngagaduhan putra tujuh tina dua istri sahawai anu tujuh teh putrana anaknya tujuh satu Said bagus ah, iya guru paud berinan dia dua Siti tiga Siti Ru empat Siti Pak lima lima Umiku, enam Said Abdul, tujuh Said Ibrahim. Tah putra anu tujuh timbul pertanyaan kunaon putra Kangjeng Nabi anu pameget anu tilu dipupuskeun ngora keneh ku Allah sabab ngahaja ku Allah dipupuskeun sabab urang umat akhir zaman bisi aya sangka Nabi Muhammad ngalungsurkeun kanabian kana janten putrana betul. Matak disebutkan itu ayat-ayat yang terakhir terkecuali Nabi Muhammad dipupuskan ngorakeneh pala putra na kusaha atau diteraskan anak turunan Kangjeng Nabi ku Siti Fatimah. Siti Fatimah nikah sarang saha sarang Sayyidina Ali di Sayyidina Ali ngaduhan putra Hasan jeung Husain. Hasan ngaga nikah ngaduhan putra turunan ke 11 namina Musa. Husain nikah ngagaduhan putra turunan ke 11 namina Fatimah. Putra Hasan jeung Husain turunan ke 11 Musa jeung Fatimah nikah ngagaduhan putra pamaget Syekh Abdul Qadir Zaid kartos masuk ditahlilan ke urang terus gitu. Tapi saya itu terhadir ke muludan menang naon muludan teh Abdul Qadir ya saya gitulah. Ampun dah ya Allah mata lah orang dasar we ngaji mah jero-jero teuing mah komo panjang-panjang teuing tara dirapalkeun ieu leres kitu. Intina mah urang micontoh micinta ka Kangjeng Nabi naon urang micontoh micintana akhlak baginda Rasulullah tah akhlak Kangjeng Nabi mah Al-Qur'an sing rajin maca Qur'an tas muludan teh leres kitu. Akhlak sing alus salaki ka pamajikan pamajikan ka salaki salaki balik pangajian eceu teh buru-buru ngadang ngadangukeun obrolan salaki nah sieu mah ngadang kak atuh meureun sieuneun salaki ogena eta salaki balik muludan assalamualaikum eceu tadi imah kieu hei cenah cuk salah kita, wey, ayah bakal kak hidung dangukeun obrolan salah ah, sana aja kan dah salah ki abi mah pengajian terus-terusan muludan osok, kerajaban osok tapi kunaon sana sok lulus wae teradai ke masjid, ucete kurang hade politik nah lamun salaki terdek ini ka masjid kudu dibere pitam sok nemal bere pitam sajam sakal leuleus wae kudu dibere sumanget cina ka masjid eta tadi ngadangkak ayeuna susu di wae atuh meureun eceu salaki ge moal kaur ini teh salaki geus di sarung eta eceu di imah yo ada ngagantel meureun salaki teh beres semangat sih nak masjid aja. Mata ibu bapa sadayana sok nu jadi salaki nu jadi pamajikan salaki balik muludan teh kudu tanggung jawab ka pamajik kudu gede tanggung jawab kudu gede perhati
kudu gede kan kanya si eta mah nu kitu di ditu jang naon atuh ece gede euy teh hirup mah gede geus aing bubar si ajam sabar ayo paing geus peuting atuh da ari rorek ge jemaah teh mata tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi datilah tos micinta micontoh kana akhlakna baginda Rasulullah urang kedah seueur ngamalkeun Al-Qur'an di antawisna eceuk urang jauh tina Al-Qur'an yakin boga penyakit anu kronis naon penyakit kronis penyakit hate tah terus naon penyakit hate lamun jalma geus ngarasa pinter eta tepang bodona najan lakuna bodo dibere ilmu ku batur tarana rima aya nu kitu aya eta teh gering hate aduh ini resep sok ngaromong we resep kieu mah eceu daripada narunutan kieu tapi kan badan nunutan ke ibadah leres cacak-cacak nyunutan ibadah komo anu sa atuh aya keterangan eceu ya nu hees keur ngajinya ulah gagabah ibu bapak ieu pangaosan urang teh di hadirang ku malaikat amin ya robbal amin bade naon atuh malaikat sumping ka ieu patempatan bade nyabutan dosa urang sadaya nu keur pangajian amin. Insyaallah ibu bapak muliti ieu tempat dosana teh seep dicabutan ku malaikat. Amin. Disangakeun ka langit ye, langit dosa urang dieu nu keur pangajian mangga nyanggakeun. Ceuk langit teh ah mung teuing. Jung we bawa deui. Piraku manusia nu berdosa na kuring nemikul bebana. Di laut ku malaikat dibawa eceh disangakeun ka lautan ka sagara nampi teu narima bingung eta malaikat kasahakeun cenah ieu dosa euy keur bingung kitu dibawa deui we ka ieu patempatan ka manakeun cenah ieu dosa euy ka si eceh nu nyebut kadangkal kitu tadi keur bingung kitu malaikat kasahakeun ieu dosa lewos aya nu balik ti heula eceh kari-kari pangajian can bubar cok malaikat teh top tah syaten nyerenkeun itu si ocek balik teu tulus tuh tacakna keterangan anu sejen malaikat nyambutan dosa jalma keur pangajian teh tina punuk terang punuk henteu tah ti dieu ye dicambutan keur ngaji teh cetut cetut matak tong aneh kang lamun keur ngaji aya nu kikieuan we tah nah eta teh keur dicabutan do kapan kieu tah cetut lengu cetut lengu tinapun cenah eta mah ti mimiti ge cenah kang euy nepi ka rapi hayeuh we kikituan ye eta teh loba do cenah rengkat bereusi dosana euy na'udzu billahi min na'udzu billahi min matak ibu bapak sadayana urang cageurkeun hate urang di antawisna penyakit hate lamun jalma geus ngarasa bener eta tepang salahna najan lakuna salah dibenerkeun ku batur tara nampi aya nu kitu aya eta teh gering ibu-ibu kadar ge boga gelang 2 gram setengah teu kapeloba batur sok hayang gagaro aya nu kitu aya eta teh gering alah ibu-ibu kadar ge boga kongkorong 2 gram setengah segede ramat lancah dikajarepkeun henteu dikaluarkeun nya milaran ka pikir miskin dibikeun hanteu aya nu kitu aya eta teh gering seueur pisan penyakit hate urang rumasakeun ayeuna ngaji urang di judulan ngaji rumasa jauhkeun diri tina sifat asa lamun jalma dirina boga sifat asa takabur adigung sedengkeun kangjeng nabi mah nyontoan ka urang sadaya wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya wa tawadu
parantos nyampak dina dirina baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadidal haya banget rasa izin izin kusaha ku Gusti urang mauh ka era leres nah, jam 7 teh lain kalah ka salat duha ngadon ngalabring ka tatangga nya darablak mun teu nyeblak ara remok di imah tatangga bari nang jina sabah di dinya gering jadi itu imah teuing di dieu mah aya jadi aya sagala aya jadi maresep yo aja hirup hayang barokah teh hate hayang cageut teh sugi-sug teh salaki init ka sawah eceuh teh buru-buru amparkeun sajadah ngadoa di dinya ya Allah salat duha Allahumma in kana rizqi fis samai fa anzilhu ya Allah lungsurkeun rizqi ka abdi rizqi ka salaki abdi anu ti langit lungsurkeun ka bumi ya Allah kan diijabah doa eceuh salaki init ka sawah di jalan katingan kalapa mata ibu bapa sadayana yuk urang cagerkeun hate urang kunaon cagerkeun hate urang ternyata ku lima perkara nu lima perkara cokot we salah sahijina naon Al-Qur'an ubar hate eta aya lima per aduh ya sinden euy muni ngeunaheun sok kahijina maos Qur'an jeung maknana kaduana salat wengi lakonana katiluna jeung nu saleh kumpulana laras kitu kaopatna kuatna hantina lapar karlimana dikir wengi anu lila salah sahijina lamun bisa ngalakonan insya Allah Gusti Allah ngaijabah amin ya Rabbah hiji we canak lima mah loba teuing hiji naon nu hiji talil Qur'an baca Al-Qur'an tugasna tilu urang mah akang eceuk baca Al-Qur'an hartikeun Al-Qur'an amalkeun Al-Qur'an teu bisa ngahartikeun taroskeun ka ajengan setempat taroskeun ka kieu setempat sok geus dihartoskeun ku ajengan kurang amalkeun di dieu perlu ajengan setempat teh betul arek muludan teh ulah sokola mabalik tilu jauh geus we di dieu seueur ajengan mangfaatkeun ku eceuk mulai mabalik tilu jauh mah komo abi jauh di ditu resikona gede mere seutikera gede eueuh geus we mangfaatkeun ajengan setempat di dieu eceuh leres ngan bisi geukeuh teuing jadi hayang ulah mabalik tilu jauh geus ulah saha-saha abi we ti Banjar di ditu lain kunaon supados tepegat silaturahmi insya Insya Allah mata ibu bapa sadayana yuk cagerkeun hate urang deketan para ulama baca Al-Qur'an hartikeun Al-Qur'an amalkeun Al-Qur'an sedangkan eceh lamun urang jauh ti para ulama bisikeuna kana hadis Nabi kumaha saur Kangjeng Nabi sayati zamanun ala ummati yafiruna minal ulama bakal datang hiji zaman umat kami jauh ti para ulama jauh ti para kiai jauh ti para ajengan maka Allah ngalungsurkeun tilu cocok coba naon tilu cocoba eta teh hiji yarfaul barokata min kasbihim dicabut barokah kasabda ku Allah hartana loba bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah jauh ti para ulama eta harta moal barokah naudzubillahi min dua jauh ti para ulama wa yusallituhum sultan an dolima dibere pamimpin anu dolim ari pamimpin anu dolim wau keur butuh wungkul kacumponan pangabutuhna mah tara wau ieu leres mata keur ngaji mah ulah main politik eceuh geus lah mana wae nu jadi nu penting mah urang mah ngaji istiqomah berbakti diri ka Allah nu maha suci insya Alhamdulillah tah urang mah notifikasieun teh nomor 3 naon nomor 3 teh wayah ruju mina dunya bi ghairi imanin sabab ieu ujian terbesar ti Allah maot sieun teu nyanak iman sareng ieu kadé nu ka 3 ya sabab jalma nu kumelentang di alam dunia moal leso tina ujian jeung cobaan ti Allah
Predikat Nabi Ogenan diuji ku Allah. Nabi Ayub alaihi salam dakwah puluhan tahun diuji ku Allah ku kesehatan. Dugikeun ka Nabi Ayub dipasihan panyawat kista, budug saawak-awak, diusir ku masyarakatna. Ujlah ka hiji gunung, dina hiji waktu Nabi Ayub hoyong barang tuang, lungsur ka perkotaan, bade meser tuangan, acisna diuwihkeun deui ku tukang dagang sabab bisi aya panyakit anu nular dina eta acis. Dipikeun ka ngacelak cek susah Nabi Ayub. Diuji ku anak kece Nabi Nuh alaihi salam dakwah puluhan tahun sahabat taseur. Budak nasikan ante iman ka Allah, teu iman kana jadi bapa ketika ku Allah dibanjirkeun alam dunia. Kan budak nama kalahkan neangan gunung nu jangkung, ternyata kabeh gunung ogenan kakeum. Budakna tetep teu iman ka Allah, teu iman kana jadi bapa, bapana Nabi Nuh eceh, ternyata maot ti karelep cilaka dunia akhirat. Aras, mata kabeh ge bakal diuji ku Allah. Urang mah ujian mah leutik, uji ti salaki ti pamajikan, boga salaki gaweana teh ngusup, jeung ngusup. Aya salakina tukang ngusup di dieu. Kun teu ngusup gaweana teh garaple di pos kambing nepi ka subuh, aya. Eta teh ujian, ceuk. Kedé tukang garaple teh sok paronok umur sia. Doana urang bener gapleh mah. Plok modar. Sok nyakangnya. Plok modar. Balak genep kacekek. Geuningan anjing nyaho, kapan aing masuk? Imah salaki teh ka ngusup, hayang we diomong, sing sabar euceuh tah pikeun salaki, lamun pamajikan mau ngomong wae, balik mawa lauk sing loba arek ngusup teh tingali heula posisi sarena pamajikan. Arek ini teh isuk teh penting nate lamun salaki teh lamun ini kaek musyuk gitunya tanpa pamajikan lamun pamajikannya gigir kakenca clom kakenca menang di lauk teh dirinya loba kang isuk na deh arek musyuk deh tanpa pamajikannya gigir kakatuhu clom kakatuhu menang tah isuk na deh arek musyuk tempo posisi sare pamajikan ternyata kagigir henteu kagigir henteu keur nangkara koe pamajikan teh tah akang ulah teuing init ngusup geus we di dinya ngusupna tah aya nu nyorang naudzubillahi min kunaon eucap urang ulah egois ayeuna urang daek ngaji mana turunan-turunan urang mah teu daratan pemuda-pemudi arareuweuh leras. Sok geura sababaraha taun ka hareup 20 taun ka hareup we urang egois diri teu bisa ngadidik anak teu bisa bawa anak kana pangajian teuing aya ting moal muludan jiga kieu leres mata asupkeun budak ka pasantren minimal keur ngaji kieu teh sok teu nu provokatorna teh pemuda jeung pemudi atak di ditu mah di kota malah geus naruksa akal budak pemuda teh eceh alatan minuman-minuman keras leres. Sedangkan eceh lamun budak lamun urang akal rusak alatan minuman keras la dinan liman akala tidak termasuk orang yang beriman yang tidak berakal betul naudzubillahi min matak sing sarehat otak-otak turunan urang amin yuk bilang no lah pada minuman keras bilang no lah pada narkoba narkoba no. Tarik narkoba no. Bala-bala yes pake cengek ngenahnya. Dei oplosan? No. Kokosan? Yeah. Anjir, hasem ge ngeunah eta mah. Tauran? No. Taruf? Yeah. Taruf? Yeah. Jablay? No. Janda? Yeah. Anjir, teuing janda yes neh. Eta aki-aki kana randam nih yes. Dari baru nyabahnya randa teh nya. Aya randa tipe KTP kolot tapi pulen jeneng. Aya randa hitaci hitam tapi cihuy. Aya randa kijang panter kaki panjang pantat muter. Cenah di dieu mah aya randa lagi randa randa Toshiba naon Toshiba teh Toshideung bau deui. Naudzubillahi min. Naudzubillahi min. Mata ibu bapak sadayana yuk
hasil tina maulid nabi teh tembongkeun cinta na urang ka kangjeng nabi kuseurkeun mawa salawat deket ka ulama deket ka kiai sangka naon tah sangkan turunan-turunan urang soleh jeung soleh deketan budak sinang raraji naon ari ngaji ngahaja-haja neangan aji naon ari aji pangaji naon ari pangaji harga jalma anu daek init ngaji bakal menang harga tisa menang penghargaan teh Gusti hayu ngaji ji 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 hayu ngaji alah jika resep sani jadi mah yeuh nya resep nyararangi nya pada digandakan dibawa ngaji mah udah karar yeuh tadi kita geus kurang nyararangi wae ieu mah hayu ngaji ji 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 hayu ngaji kewajiban berang peting ulah lali hayu ngaji ji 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 hayu ngaji kolot budak boh awewe boh lalaki ajakan tatangga leres gitu rejeng babaturan indit babarengan dararatang ka pangajian omat ka RT oge ka RW ulah hare-hare masyarakat ajakan hade hayu ngaji ji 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 hayu ngaji sok bareng ayeuna hunggul sok ceuk daripada ti dia geus ngagenok aja celengkeung teu bisa satruk sia sok bekaskeun bekaskeun barang sadayana ba ayeuna hunggul hayu ngaji ji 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 hayu ngaji nipedo euy ma bapa omat ulah rek poho daek ngaji sangkan henteu bodoh leres kitu ujang nyai omat ulah rek lali daek ngaji sangkan menang pangarti sing sahaja ma ma ibadah tejeng ilmu na ma mangka amal na ma teditarima ku Gusti Allah teditarima ma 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 hayo ngaji ji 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 hayo ngaji aduh bagus tah kitu aing lah kagok penting aina barang mana hungkul sok sing saha jalma ibadah teh jeung ilmu na mangka amal na hayang naon eta geus kolot atuh emak-emakan wae ari eta matak sing daek para raji deketan para ulama deketan para ajengan deketan para kia sangkan naon sangkan harta banda urang barokah sangkan pemerintah amanah sangkan naon deui sangkan urang maot nyanak iman sinarang is jauh ti ulama budak urang turunan urang lain jadi turunan nu solehah bakal jadi turunan runtah apa turunan runtah panona alus irung alus bewer anjirah geus imakang ditempo ti hareup ti gigir meneh ngan hanjakal pisan kalakuan siga setan gunta ganti jalu teu sirikna unggal minggu naha kuna anu geulis loba nu ceuk di masjid ne masuk kalah melok itu teh bisa lah kan eraun sok di imam matara iya ah sok mau pembarang nah aku naono bangor lo bano nah siga nama ngarasa asa aing bisa payu kasasaha tungtungna jadi cilaka kulit kelir koneng cangkang huntuna bodas tipung biwir berem-berem jawer panon coklat kopi semuanya anjir aing mah maju mobil ieu euy nanaha atuh bet di momora gebleg hirup daek jadi ulah bangga bisa gonta ganti jalo kamajeng pohode anjir asa lain ajengan aing
Naudzubillahimin. Naudzubillahimin. Mataklah hese ari silih salahkeun malaras kitu. Aya nama urang ngaji rumah sawe, urang jalma bodoh. Ulah eureun ngaji kade ieu masjid. Eunceu pinuhan ku ngaji, pinuhan ku salat berjamaah. Yuk tuyun turunan urang kenalkeun ka ajengan, sangka naon, sangka makrifat. Sedangkeun nu pangheula diturunkeun ku urang katurunan teh awalul wajibin alal insani makrifatun lillahi bistiqoni. Sina kenal ka Allah, sina makrifat ka Gusti. Jodaki dambako mukhalafatul lilha kiamuhu binafsi wahdaniyat kudrat irodata. Kabudak teh kitu keur diais teh wujudaki. Ieu mah budak teh ceuh hayang soleh anak taat. Ieu atuh budak teh molotot ari aing anak saha. Pemuda bisa ngomong teh aing anak sia. Ya Allah. Ulah ka bawa ku gaul ayeuna mah sok lah. Enak aturan Allah urang sing daek ngaji deketan para ulama deketan para kiai al ulama warasatul anbiya. Ulama teh warisan para nabi. Sing daek ngaraosnya pinuhan masjid ku salat berjamaah. Kitu muldan ngeuceul lah daya sanes. Cenada lain eueuh percuma lah cenah percuma mau dan mau tahu nih geus ceuk da ka masjid matara ieu eueuh nu percuma ceuk ieu teh urang teh ngorbankeun harta banda teh sirining urang nembongkeun cinta ka Nabi leres ngan urang kudu aya leuwihna ulah sebatas seremonial hungkul tapi kudu pengamalan ngararaji deketan ulama deketan kiai sangkan urang janten jalma anu bagja dunia akhirat insya Allah parantos sajam setengah ucik istilating hatur nuhun kasadayana mudah-mudahan aya manfaatna saya sareng leres nanti Allah subhanahu wa ta'ala berita madurasi deh yang di doaan sekarang. Usahakan dalam doa. Aduh, dobel ari kieu mah euy. Borongan awas ya. Aduh, aing nang asa beda curiga euy datang-datang ge teu mere rokok-rokok acan teh. Geus ikhlas we kieu mah. Alhamdulillah. Kadé Kang abi magarpin rokok teh gitu tah. Doana urang kusolawat we nya. Mohon ayeuna karunya kita tadi cali kuai eceh teh ayeuna mah urang tararatih we sadayana yuk teu dilebet masjid tararatih sok dipayun majak urang selawat mahlul qiyam sok da cangkul karunya nya sok tatih we ayeuna mah tamprakeun dua pandangan siap yo urang nyuhunkeun ka Allah mudah-mudahan ieu lembur sing barokah amin rumah tangga urang sakinah para ulama panjang umurna tiasa nyangan ilmuna ka urang sadayana turunan urang sadaya soleh turus soleha sarang sadayana ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawat alaika asyraqal badru alaina faqtafas minuhul buduru mislahus nikmara aina qadu ya waj'al sara Assalamualaika ya Rasulullah. Ya Allah, jantankeun ieu lembur pinuh ku kabarokahan ya Allah. Kasab abdi barokahkeun ya Allah, turunan abdi saleh-salehkeun ya Allah. Shalawatullah alaika atashamsun sadore Allah ya Nabi salam
ayamu ayat yamu majad ya imam al-qiblat ini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika salam alaika salawatullah alaika marhaban ya Rasulullah ahla marhaban bika inna bika nusu'ad marhaban marhaban ya nurul aini marhaban marhaban jaddal husaini ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika wahdina nahja sabilih ya Allah. Yuk jawab ya Allah sadayana. Wahdina nahja sabilih ya Allah. Kaibihin su'ad wa nurashad Rabbi faghfir li dhunubi bi barakatil hadi Muhammad ya Allah. Rabbi balighna bijahi ya Allah fi jiwarihi khair maq'ad ya Allah. Rabbi faghfir li dhunubi Allah bi barakatil hadi Muhammad Allah wa salatullahi taqsa asrafa rusdi Muhammad wa salamun mustamiru kulla hini tajadad tala min shaniyatil wada wajab syukru alaina wada alillah idha marhaban ya marhaban ya nurul aini marhaban jaddal husaini marhaban marhaban sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala muhammad ya rabbi salli wa sallim ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika. Bang acara lik di sadayana asal kalijabah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hatur nuhun ka sadayana akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.